Nye, teu rasanya orang rumah tangga sing horeng geus 10 tahun. Asana kakara kamari. Ngomong naon Kang? Nyi, urang 10 tahun rumah tangga asa teu karasa asa kakara kamari. Teu karasa peledak. Mani sakieu karasa ripuhna. Baju geus bararutut. Budak teu kabiayaan dianterkeun undur ka ninina. Imah batur mah geus make kenteng, imah make dahon keneh. Ka warung loba hutang. 10 tahun masih kena teu karasa. Salah ngomong ieu mah. Batur mah ararulin ka mana-mana, urang mah tara. Sok bayangkeun rumah tangga geus 10 tahun, dahar ge masih menta keneh ka kolot. Mani karasa kan ripuhna. Salah ngomong deui bae. Mending api-api kasuruh. Lah hari pagawean awewe tempona sarege aya bae keneh bereskeunun. Dah, terus serang digarap kada capek mah isuk pe deui pineuh ayeuna mah geura. Dah, ayeuna ku urang, isu ku urang. Yo Kang, apal teu? Itu tuh tatangga mah anyar meuli kulkas beuteus ya Kang. Dah, hirup mah bari naga masuk panasan, moal dibawa paeh ieu geura nyi lah. Ari sih moal dibawa paeh Kang. Keur dahar sapopoe genan eueuh. Bari naga keur naon di nyi kulkas. Urang mah tara boga bedahareun nu mewah. Dina mewah naga paling hulu peda. Nyakeun bae atuh deusian hulu peda oge. Meureun ari di kulkasan mah moal ku ucing Kang. Geus ganeng lah, sagala teuing gua kulkas naon sagala. Teu sagala teuing nyai mah Kang ngan hayang kulkas wungkul. Hese daing mah ngobrol jeung awewe hayang menang sorangan. Lain hayang menang nyai mah hayang sote kulkas. Ya, teuing lah. Pusing. Lain akang nu kudu pusing, tapi nyai nu pusing. Geus ganeng loba obrol. Ih, lain nyai hayang loba obrol Kang, nyai mah ngan sakata hayang kulkas. Ayo, omong teh kok kulkas. Geus, ngimpi sugan mah ngimpi menang kulkas. Kang, mana si Akang sih, weh? Kang, udah kemana si Akang sih, weh? Reindit sok tara bebeje. Asih di geroan cicing wae, sugan nembalan kah naon hitut naon. Mani kawas nu mending bae ngono gogorowokan bae geus karuhan salaki nyaho di imah mun di tukang eukeur. Kumaha deh? Nyai rek pamit Kang, Pamit ka mana? rek pangaosan. Nah, lamun pangaosan Akang suka. Satuju masih gua poe ge Akang. Lamun nyai pangaosan mah. Nya Kang, ami jadi istri solehah. Tah, gitu. Ayeuna daripada nongkrong di tetangga, nyen gosip, alah kadituna matak pidorakaeun. Satuju ngaos mah kajen gak kitu masih gua poe gen. Mohon Kang. Batu Kang, Benaonana? acis. Acis keur naon kadar macit bibir giring lempang ge nepi. Mun make ojek mah nya be leuheung mun kudu mau duit. Duit keur naon deh? Iya Kang, kapan meser seragam 300. Terus iuran meureun 150. Tacan arisanana 100 Kang. Ya nyi. Engke dewe ngaos naon? Ke lamun Akang tos gaduh artos. Ari kitu ngaosna saminggu sabaraha kali di nyi? 2 kali Kang. Oh, kok mau 2 kali mohon? Engke dewe mohon? Nah, mana kalabat mohon? Nyai rek ngaos Kang. Mohon, engke dewe mohon? Mohon sok, cicing. Kumaha sih si Akang pamikiranana cenah kajen ngaji unggal poe. Bahayana sakali mangkat 600.000, lamun saminggu 2 kali mangkat 1.200.000. Oh, dolar kayak kieu mah. Aduh. Milheungna teu tulus ngajina. Madinya, ini curik. Apa leungit Kang? Leungit kumaha mimitina deui. Ya, nyai teh keur leumpang bari ngoprek HP Kang.
kalau HP aya nu ngewat di jalan. Oh gitu. Keun be sing sabar, meureun eta lain rezeki urang. Karunya batur meureun eta nu leuwih ripuh. Buat teuing mah eta ngajambret sote keur ngabiayaan anak pamajikanana, buah kalaparan. Keun be sing sabar, kayak gampang kayak meuli deui. Tapi kan eta HP hiji-hijina Kang, nyoba anyar deui. Keun be geranyi sing sabar, eta berarti lain rezeki urang. Ada rezeki urang mah engke ge pasti balik deui. Heeh nya Kang. Sing sabar be ayeuna mah. Relakeun, ridokeun, eta geus lain rezeki urang. Oh natur kitu mah Kang. Ka mana eta nya? Cing Kang, cua ngajaran di telepon sugan masih deket. Ongko eta HP aya nya? Apa nih mah HP Nyai, itu kan HP Akang. Waduh, nu di jambret HP Akang? Aduh, mana anya kene dibeli di jambretna. Apaan kajen Kang, lain milikna. Lah, gandeng. Duh, hawa meni panas-panas teuing, abong-abong usum reungit. Tiba tetangga geus rarehe, apa kemarin nih gitu. Gandeng ra Kang, di kamar halurungan, pindah halurungan kene. Ini ketek kana ceulik. Yang teu ngarasakeun Nyai mah. Aluk mah dipencetan gara ka dieu kalah-kalah maido. Ari keur gering be meni siga nu ripuh, teu cara ari keur cager mah bedreg. Lah, sok segala dibahas gara kadi aluk mah pencetan ya. Ini teh dekeun cager-cager. Pamajikan kene. Asih gering meni teh cager-cager Kang. Mending geus rek 2 minggu, kamari sugan kumaha cek dokter. Lah, pugu cek dokter mah normal, penyakitan. Ari kakokolot Kang sugan Kang, bisi salah barang teundeun. Lah, pugu cek kokolot mah ari si barang teundeun merenah. Tuluy sagala pare, naon sagala merenah. Cai geus merenah. Ngan aya kaganjilan cenah kurang hiji nyi. Ari mantak jadi tambah mah kajen Kang. Naon sugan? Pugu cenah kudu nambahan pamajikan nyi. Oh, Kitu pisan nyi. ari mantak cager mah kajen Kang, sok bae Nyai mah ikhlas. Nyerahkeun ka Akang saawak-awak. Cager ieu ge nyi teu kosi. Tuh hareudang. Kang, kumaha dicicing we di luar, hayu geralen gera sareng geus peuting yeuh. Cunga geura ti heula ka ditu, akang mah can tuluy ya, aya merenung keneh. Pugu Nyai mah cicing di jero imah sakarareueung Kang. Sarua, sabenerna mah akang geus teu betah cicing di imah nyi. Nah kunaon kitu Kang? Teuing pugu nyi, ting aya naonana di imah jadi teu betah. Ting apa aya jurigna meureun euy. Sugan jurig naon Kang? Teu nyaho nyi, ting jurig naon meureun. Da pokona mah teu kaup hudang pineuh beurang nyarekan. Teu kaup teu buka duit nyarekan. Teu kaup gegelehean minta kopi nyarekan. Teuing nyi, ting jurig naon eta nya? Eta mah ka Nyai, meureun ngomongkeun Nyai meureun. Cicing, sare di luar. Awas ya lamun asup ka jero. Sok. Cilaka 12 ini. Iris teh masieun deui cicing di luar. Nyi,